Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ku bahasa Sunda we nya margi simkuring pabaliwut bahasa Indonesiana. Nepangkeun simkuring dipasihan nami ku sepuh ku margi ai sepuh sepuh kampung kurma pangeten. Margi urang lami teuing dijajah ku nagara Walanda. Janten urang teu aya anu sampurna ngaran urang teh nu sabernana teh nu kumaha. Naha memang saha. Tah. Ai sepuh abdi modern meh kacanak. Sunda buhuna meh kacanak janten abdi dipasihan nami ku sepuh teh Sang Hyang Joni. Sang Hyang Joni. Nya masa tete panganten kanyaah ya manya kanyaah di sepuh abdi panganten janten sepados moderna aya kebarat-baratana aya sundana kacanak kan anu dikenal ku masyarakat sadayana mah ku rerencangan abdi teh Asep namana mah Asep Asep tah abdi rumah tanggi ieu mah urang nyarioskeun rumah tanggi salami abdi gaduh pun bojo hiji nembe hiji putra dua insyaallah dua nana tinu kadua tah ai tadi mah edi cara ngadidik murang kalih teh sapertos kitu tah abdi mah benten deui bentenna kunaon ku sabab murang kalih mah kedah dididik ti alit keneh supados murang kalih leres karena agamana kuat, akhlakna kuat. Janten simurang kalih abdi tingawitan genep sasih teh dipasihan dot susu. Susu. Dicampuran ku minuman keras. Naon margina? Kelaputan, punten. Naon margina? Supados aya titik jenuh ketika aya titik jenuh ke tos dewasa moal insyaallah moal margi aya bosan dan ngalaman kana nyabu teras kana narkoba ku margi ti alitna henteu dididik itu tah ku abdi murang kalih ayeuna nu alit tos dua kana pamegat tungkul nu kadua unggal dinten ku abdi dilatih ribut supados dina suatu saat parantos ageung anjeuna moal ngalaman nu sapertos namina ribut tawuran nu kararitu nya awon kacida tah dugikeun ka ti sim kuring aya rerencangan eta kunaon teu diajarkeun maca ulah ku abdi sama sekali ulah pas lebet TK SD karena ayat titik jenuh bosan tah kemarin gitu nincak ageng alhamdulillah ayo nate mabuk lese kasebuhnya kasar berarti ya tamah lepati abdi cita-cita abdi murang kalih teh hoyong dijantenkeun seniwati mah kanggo istri upami di seniman teh salarasna eta ya dua bahasa sanes bahasa sunan nu leres
Ai seni teh pan kesenian ya, kebudayaan. Ai mente kan pamaget. Eta pamaget anu ngabudayakeun kesenian. Janten ai abdi mah nyunda pisan janten seni wata. Kan seniwati sareng seni wata sama eta sama. Kan kurang kapungkurn teu kaguar, teu kaguar. Misalnya eta. Nah. Sim kuring miharep murang kali sim kuring neraskeun tapak lacak pun rama lah, pun rama. Ya. Da upami rama kawit nama Roma. Can kare kami mas. Roma mung awon janten rama. Tah sim kuring tapi ayeuna tos katinggal murang kali teh sok resep karena tetepakan upami karena ngadangu suanton perkusi nepak gitu nepak pas ditinggal-tinggal nah sana sih teh bakat teh upami ngadangu perkusi nepak we pingkung gitu. Aduh tapi pisan kita tapi pisan di prediksi di pengharap gak abdi mah nyajar terus ini mami sana lah gitu seperti sana sana teras abdi panginten hoyong deteh murang kali teh karena kacapi kacapi yang neraskan lalampahan pun ramalah tah di ngawitan satacan lahir ku abdi sok di puterkan Cianjuran karena patuangana. Tah eta nu lepat abdi teh sim koreng teu napel ka murang kali teh kumargi pas begitu ye da saur aya saur-saur katerangan bahwa upami murang kali nuju di patuangan ngadangukeun musik klasik bakal aya rangsangan kana otak leres ya. Tah lepatna abdi sanes kana patuangan pun bojo tapi patuangan mertua. Eta eta lepat sim kuring. Sakitu nu kapiatur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.